Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ikhtalafa jeung di mana-mana perebutan duanana. Ai zaujani tegasna salaki jeung pamajikan fi qadrihi dina qadarna mahar dina ukuranana mahar ail mahri tegasna ukuranana mahar mas kawin. Al musamma anu ditangtukeun. Wa kana jeung bukti naon ma perkara yada anu ngaku. Yadai gitu anu ngaku hi kait kana itu mate saha azauju salaki akola eta leuwih saeutik au fi sifatihi atawa dina sifatanana itu ma minnahwi jinsin dina saupamana jinisna kadana niro saperti pirang-pirang dinar wa hululin jeung kontan wa qadri ajalin jeung kodarna waktu atau ukuranana waktu wasihatin jeng sehat wadidiha jeng liana itu sehat wala bayinata sarang teaya saksi eta tetap liahadihima kasalah sahijina itu jawajani au ta'arolut atau bertentangan atau bentrok bayinata saha bayinata dua saksina saha bayinata huma dua saksina itu jawajani tahalapa tasilih sumpahan itu zaujani kama sapertikeun perkara fil bai anu tetep aya dina masalah jual beli summa ba'da tahalupi tuluy dina sabadana silih sumpahan yapsahu pasah naon al musamma mahar musamma mas kawin anu ditangtukeun wa yajibu sareng wajib naon maharul misli mahar misil wa in zada jeung sanajan ngaleuwihan itu mahar misil teh alama kana perkara idda'at anu ngaku hu kana itu mate saha azaujatu pamajikan wa huwa jeung ari mahar misil eta mah perkara yurgobu anu dipikaresep naon bihi kalawan itu mah adatan dina adatna pimisliha dina bangsana itu awawe nasaban dina nasabna wasipatan jeung dina sipatna minisa i asobatiha nyatana tina pirang-pirang awewe pirang-pirang asobahna itu awewe patukodamu maka dihelakin saha uktun dulur awewe li abawaini anu saindung sabapa pali abin tului anu sabapa wungkul maksudnya dulur awewe anu sabapa wungkul fabintun tului anak awewe fabintu akhin tului anak awena dulur lalaki paamatun tului anak kawena dulur bibi kadalika etanya kitu deui painjio hila maka lamun henteu dikanyahokeun alias dibodokeun naon mahruhun na mas kawena itu pirang-pirang awewe payuta baru maka dihitung naon mahru rohimin mas kawin barayana itu simar ah kemana marjinnya laha oh itu baraya natenan atau wil arhamnya laha kaitu si awewe kajadatin seperti keninina wakholatin jeng bibi tiindung bibi tiindung na bibi na kala parantos ngucap saha al-Mawardi Imam Mawardi waruyani sareng Imam Aruyani tuqaddamu kana lafat tuqaddamu tuqaddamu diheulakeun saha al-ummu indung fal uhtu tuluy dulur awewe lil ummi anu saindung wungkul pajadatu tuluy pirang-pirang nini fal khalatu tuluy bibi ti indung fabintul ukhti tuluy anak awewena dulur awewe aya lil ummi tegesna anu saindung fabintul khalati tuluy anak awewe na bibi ti indung.